وارزقنا يا الله فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. Iman ka Allah, ngajaga iman, ngajauhan permaksiatan, ngajauhan perkufuran. Allah janji la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard, niscaya kaula nu agung bakal ngalimpah ruahkeun ka nagara tersebut kebarokahan kebarokahan di langit jeung ti bumi. Konsep na dua, hiji amanu, dua wattaqau, bakal limpah ruah, subur makmur loh jinawi. Lamun urang nyaritakeun barokah, wasul barokah teh hatina asal kabarokahan teh subutul khair al ilahi fi syai', tetep da kahadean kabagusan bangsa pangeran dina naon bae nu aya di muka bumi ieu. Ketika urang ningali langit, langit pinuh barokah lantaran langit ngahujanan cai, caina anu ngajadikeun kana tatanian jeung jajadian. Lamun urang nyaritakeun kabarokahan bumi bin nabati jararadi, boro-boro nu dipelak nu teu dipelak ge jararadi, barokah ngaranna. Lamun urang hayang kos kitu, konsepna dua, hiji amanu, dua wattaqau. Allah janji la fatahna alaihim barakatim minas sama wal ard. Tuturkeun ayat Quran ieu mah, lain lain pidauh bupati mah, lain pidauh gubernur, lain DPR, MPR jeung presiden. Ieu mah nu boga langit bumi katut eusina, nu boga dunia nyarita mun hayang la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard, dua, amanu wattaqau, iman takwa. Ya Allah, dibaca nama hampang iman takwa, babari jasa iman takwa. Ini pemerintah ge lamun pidato teu jauh ti eta iman takwa, balik bae ka imah, intip ku sia. Amanu wattaqau, amanu wattaqau. Ya Allah ya Rabb, Masya Allah. Kuari kaayaan di negara urang teh seperti kieu. Lamun urang tangga kaluhur langit-langit teu pernah nurunkeun hujan, aya ge hujan ulah disangka hujan-hujan anu bagus, lantaran ketika hujan teh dibarengan ku kilat jeung guludug. Perlu ditanyakeun, aya konsepna hujan mah diawali ku angin heula. Lamun hujan anu asli mah diawali ku angin hiliwir hiliwir hiliwir. Kolot baheula mah nyaho beuh ieu teh angin barat, kolot baheula mah nyaho oh ieu teh angin timur, nyahoeun dina angin eta lah. Lain sambarangan angin, orenganan Allah keur metakeun di luhur mega sing ada, lain mega konde, mega keur didorong ku angin ku Gusti Allah tadi kamanakeun ieu teh mega sesuai jeung perintah Allah. Malaikat anu mamawa angin, malaikat anu nuduhkeun ka mana angin kudu cicing, ieulah angin hujan teh kitu heula. Sanggeus kos kitu tengke aya poek di dinya teh, aya guludug panjang mun nyaritakeun mapatali jeung ahli falak, ilmu falak astronomi keun mah heula. Tidinya ke aya guludug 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 guludug. Nah, bakal aya kilat ngegenyai jai nyai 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 nyai. Ieu karak hujan mantep. Ieu mah teu puguh teu karu aya hujan. Ditanya aya hujan, ngeribis. Teu jauheun tuh budak. Di mamang aya hujan oyo gede cenah. Aya guludugan heuh. Teu nyahoeun teh mah budak. Teu nyahoeun, bejakeun wae dia. Teu nyahoeun. Odol-odolan di negara nyieun hujan sia. Emang kumaha gitu. Ye, ulah panas teuing bae semprot aku hujan. Tembak, ces, sekali nembak sabaraha juta teh. Je, anda kula mau nanyakeun, hujan aya, guludugan. Oh, kiai. Ya, sia. Rasakeun Gusti. Atuh kos kitu. Pada dasarnya hujan teh kos kitu. Sebab segala rupa ge kapan aya sabab-sababna. Urang lamun nyaritakeun tentang seuneu moal ujug-ujug kaluar seuneu, padahal garetan aya, korek api aya, tetep kudu dicekreskeun ces di deuleuh di jerona aya sabab. Urang dek ngala wudu cai aya beuh di luhur tengna aya kerana aya teu diputerkeun moal kaluar cai sia. Kudu diputerkeun teh aya sebab heula. Kitu ge we hujan. Lamun eta urang nyababanana hujan geus sarua. Panjang urang menyaritakeun tina ilmu astronomi perpalakan. Aya tah mah kos kitu. Poe naon nu ngageugeuh poe eta malaikat saha, kemudian atuh hujan di bulan eta bakal aya apa henteu. Urang teh geus teu kudu hese-hese, bisa melalui palak, bisa melalui urang bebeja ka malaikat nu ngageugeuh dina taun eta. Pan sataun sataun taun ieu ieu malaikatna bulanna unggal bulanna geus dipetakeun di Januari ieu malaikatna, Februari ieu malaikatna, Maret ieu, terus ka ditu engke per mingguna aya, per harina aya, atuh sarua jeung negara. Urang wau jeung malaikat eta tanya malaikat naon sia teh tanya ka aing. Wow, henteu naon henteu. Emang bisa tuh nabi mah bisa, wali ge bisa datang ka mana tahapanana. Emang kumaha kieu urang teh baheula roh roh teh can make baju, ngaranna aya di alam lahut. Ketika eta roh diturunkan ke alam jabarut kudu dipakean pakaian alam jabarut. Ketika di alam jabarut dek diturunkan ke alam malakut, alam malaikat, kudu make pakaian alam malakut. Ketika ia di alam malakut dek diturunkan ke alam mulki, ke alam urang, make pakaian alam mulki. Alam mulki mah pakaian jasad, ieu teh pakaian roh urang. Di alam ieu mah roh kudu make ieu. Ketika naik ke alam malakut teu kudu make nu ieu, roh aya pakaianana, pakaian malaikat. Nang naon cenah teh kiai dijieunna di mana, dijieunna di Taylor mana sia mah nyaritakeun Taylor. Dek mesen burung sia. Dasar otak ngeres ya mah. Tuh aya pakaian-pakaian anak urang di alam mulki ngaranna ieu alam dunia pakaian roh teh awak urang jasad ngaranna. Ketika urang dek naik ke alam malakut teu kudu make nu ieu, aya pakaian malaikat. Naik urang ke alam jabarut, tinggalkeun pakaian nu eta, kudu ke alam jabarut aya pakaianana. Urang dek naik ke alam lahut aya pakaianana. Mantak Kangjeng Nabi teh dibawa ku Gusti Allah, dibawa ku malaikat Jibril ke alamna alam malakut make pakaian alam malakut. Ketika naik ke alam jabarut, malaikat Jibril geus teu bisaeun ngantir. Cek Kangjeng Nabi Jibril ti handap babarengan jeung maneh nya atuh ka dieu maneh ninggalkeun. Oh, hampura, cek Jibril, lain wilayah kula. Wilayah kula mah tuh ti desa anu ka desa anu, eta wilayah kula. Ah, eta mah desa atuh. Teu bisaeun malaikat Jibril ge sebab teh mah alamna alam jabarut. Hanya Kangjeng, hampura, cek malaikat Jibril, kula mah di dieu pakaian kula mah ieu. Kangjeng Nabi di pakaian alam jabarut ninggalkeun malaikat Jibril tak naik. Masya Allah. Tidinya mah geus nu nyaho iwal ti Gusti Allah naik deui ka alam lahut nyanggakeun sadaya-daya. Kos kitulah urusan Kangjeng Nabi. Lamun Kangjeng Nabi ditaekeun ka alam malakut, ditaekeun ka alam jabarut, ditaekeun ka alam lahut, sedangkan Kangjeng Nabi teh kapan nyarita dina Al-Qur'an pidauh Gusti Allah, kan Gusti Allah teh nyaritakeun laqad kana lakum Rasulullahi uswatun hasanah. Kangjeng Nabi teh Rasulullahi uswatun hasanah, contoh anu bagus. Geus atuh lamun contoh nu bagus Kangjeng Nabi, urang mun nyontoh Kangjeng Nabi atuh bisa urang bisa naik ka langit. Lamun urang geus tuturkeun Kangjeng Nabi atuh bisa naik ka alam jabarut. Atuh lamun urang terus tuturkeun Kangjeng Nabi atuh bisa ka ditu naik ka alam laut. Jeh, tinggal kumaha carana atuh tuturkeun Kangjeng Nabi. Cuman moal bisa lantaran Kangjeng Nabi geus nyarita ti Gusti Allah, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Tepati maneh dibere tina ilmu kecuali saeutik. Anu bisa kadinya mah hanya segerintil teangan. Coba di Kabupaten Tangerang nu bisa naik ka luhur langit teangan, coba melalui bupati jeung sekretarisna coba pangnengankeun. Lain naik ka luhur langit bebas ka laut modar. Hese mah. Tuh kan berarti aya aya. Sebab lamun leuweuh manusia anu kos kitu hancur Jakarta dipimpin ku hancur Indonesia. Untung aya aya kene jelema nu kos karar itu. Nah ieu mah keur carita jelema lamun geus datang ka alam malakut berarti manehanana teh geus teu ngabutuhkeun ieu naik ka alam malakut babarengan jeung malaikat bisa negor ka malaikat. Malaikat teh ieu nyaritakeun eta maksudna. Oh ono opo malaikat mau beureun di mah nya. Ono opo sih nakon-nakon. Begini malaikat, ini kira-kira bulan ini hujan apa enggak? Cek malaikatnya naon urusan atuh sia. Hujan jeung teu urusan pangeran, teu menek nanya bae. Tapi mah rahasianya, heeh, ulah dibejakeun ka jelema moal. Awas ieu mah kan urusan di alam malakut. Lamun sia turun ke alam jabarut, ke alam mulki, nya alam nasut ngaranna urang ulah beja moal. Heuh tuh geus dibere nya ku malaikat. Tek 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 tek. Aya manusia nu dibere kos kitu sebabnya nana geus bisa ninggalkeun ieu. Oh jadi berarti awak urang ulah dahar ulah nginum paeh sia. Nu mantak ayalah paranti ngabersihan ruhani supaya ruhani teh bisa hihiberan sakumaha Kangjeng Nabi. Belah dieuna Sidina Umar, belah dieuna Sidina Abu Bakar, belah dieuna Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani, belah dieuna Syekh Nawawi Tanara, belah dieuna Syekh Asnawi Caringin, belah dieuna Syekh Daud, belah dieuna tah nu kurang di Zarahandi kitu Ki Mansur nu kurang di Zarahan di unggal para wali eta teh nu rohna geus bisa ninggalkeun ieu nyana make pakaian alam malakut. Aya tuh lamun leuweuh wae tuh hese negara caka-caka. Ya Allah ya Rabbi, Masya Allah kari. Lamun urang di zahir kuari teh budak mah make pakaian SD, handapna beureum, luhurna putih, merah putih. Budak teh. Kuari di SMP, pakaian SMP, kuari manehanana deuk digawe di desa make pakaian desa, kuari deuk digawe di kecamatan make pakaian MS garang PNS, kuari digawe di kabupaten make pakaian PNS tanggas lain deui, kuari bupati ge pakaian lain deui, gubernur lain deui, presiden lain deui, aya pakaian-pakaianana. Di alam eta ge sarua. Masya Allah karim. Nah, ieu mah kajen keur carita urusan ilmu kawalian. Nu mantak urang kudu ngabersihan ruhani urang. Belah dieuna mah kakarak ngabersihan hate doang. Ulah ujub, ulah takabur, ulah ria, ulah sumah, ulah hubud dunya, ubah hubul jah, hubur riasa piceunnan nu kos kararitu. Ya Allah ya Rabbi. Miceunan eta ge seseleh. Miceunan eta teh seseleh lain lalagaan. Nu mantak dibagilah di awak kurang teh sababaraha lelembutan, lalipatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khofi, latifatul akfa, latifatul napas, latifatul qalb. Hiji-hijina latifah ya nu kudu dibersihan, kudu didatangkeun. Nu mantak ngaranna teh aya takholi jeung tahali. Takholi piceunan nu garoreng, engke tahali asupkeun ka awak urang, terapkeun anu bararagusna. Lamun urang geus bisa takholi nu garoreng na dipiceunan ku urang secara total, tahali nu bagusna ku urang diterapkeun di awak urang, urang bakal tajalli. Ya Allah, ngomong mah ngeunah. Kapanggih bae jeung bupati dibere duit dilegleg. Iya. Hese. Dua kita kuari mah naon sababna begitu jelema jadi mui haju teu bisa khusus salatna. Jelema begitu asup ka partai teu bisa khusus salatna, kurang mangayakinkeun moal bisa khusyuk. Wani disumpah. Ya sombong cenah kunci. Aing waktu sombong-sombong mah aing mah. Waktu sombong-sombong bae. Kadeleuan nu khusyuk mah lain kitu tarangna. Kunaon barang jadi pemerintah acak-acakan ieu naon kitu ngaranna ibadahna. Bisa ngajahokeun. Naon tah? Teu beres kolbuna pagaweanana henteu takholi nya teu miceunan panyakit. Henteu tahali ngadatangkeun akhlak-akhlak anu bagus, sifat-sifat anu bagus. Kanyahoan kadaharanana kapan ti pemerintah mah pajak, ai pajak mah kapan haram secara mutlak. Geus lamun kiai menta ka pamarentah haju dileg-leg ku kiai, tek tek ceuli anjing lamun bisa husu. Ceuli naon anjing? Ceuli naon ge anjing? Lain ceuli sia, atuh ceuli aing mah hiji-hijina dua. Mun nya ditek-tek. Ceuli anjing bae. Mah bisa hus. Ekstrim, ekstrim. Ilmu thoriqoh mah kabeh ge ekstrim, walain nu teh ekstrim, sadunia kabeh ilmu thoriqoh mah ekstrim bae. Ajo kiaina di ekstrimkeun kitu marah, atuh geus eueuh marahnya nama. Daek tuturkeun teh daek geus. Cak aing haram-haram. Ih, cenah kos kitu mah moal maju teh mah nagara, ai kos kitu haram, pajukeun ku sia, rodaan ku sia nagara dorong. Aing mah lain dek nyaritakeun maju, dek nyaritakeun bersih roh sia. Dek nyaritakeun kamajuan mah tah mah apruk-aprukan ngaranna. Aing ge ngarti. Bolong. Ya caritakeun kebersihan tuh. Ketika orang dibere ke pemerintah cokot dapil bala bagikeun ke batur. Ulah didahar. Je, sok urang dahar. Je cenah kiai emang nu kitu henteu meunang. Henteu carita meunang teu meunang sia mah hayang meureun nya. Kalian cek aing. Ieu mah keur carita deuk kebersihan. Tuh lamun urang salaman dibere bagikeun. Ulah kaduhung. Maka duhung amat gede aduh. Malhusu teh sarua bae. Mending leg-leg. Icet, geus teh aing teh hayang. Kitu kene duit-duit anu urang rada mangmang ulah. Dahareun gitu kene. Mulai urang salat ka Allah, rada ngeunaheun ge. Allah nikmat. Tuh, terus beuki dipikiran beuki jibet kuari nyaetikeun geus bisa kos kitu nyaetikeun saeutik. Urang masuk nyaetikeun teh di hareupeun jelema. Lamun di hareupeun tamu mah cemi ya sadaharna teh. Tilu ieu na ge tilu. Set teh kadeuleu lah saeutik mah. Cak tabu teh buh hebat amat sama kiai geus zuhud jasa hebat karena dunia geus tamu balik bae dahar deui. Cak pamajikan lah kaji kok dahar deui tadi aing nyabaturan tamu abeh ku pajar tamu pajar tasawuf saeutik. Jadi loba kuari dong tuh kuari mah boho itu biasa. Tah eta kan blon eta kiai. Geus apa adanya bae gembul-gembul biasa. Malah urang teu gembul ge di hareupeun jelema mah gembul bae. Oh, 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 oh. Oh, terus batur can nambahnya nambah deui. Oh, oh, pareng kebiasaan kos kitu bae. Udah ge mun nyaritakeun kebersihan kolbu lain bantrak-bantrak kedeun. Hese tapi kudu emang kumaha gitu hayang nyaho lazatna ibadah. Khususna salat atuh kudu kos kitu kajian kumaha ge. Puasa bae tapi bukana teu beres moal aya lazat. Urang puasa bulanan tahunan tapi duit pamarentah dileg-leg bae, duit ti dieu dileg-leg bae, tek-tek datang ka khusu bae lain cak kula, cak Imam Ghazali. Kula menyambung lidah doang. Cek Syekh Athaillah nu boga hikam, kula menyambung doang. Cek Imam Kusyairi nu boga Al-Kusyairiyah, kula menyambung doang, sekadar nyampaikeun doang nang macaan. Ai kiai nang geus ulah nanyakeun aing sia. Sia mah sia bae aing mah aing. Ih, engke ge beda urang lamun oh heueuh nya. Surtil ngaranna filter. Beda dengan sendirina mentak cek dina hikam ulah nyaritakeun nyieun kolong nyieun bae bale kolong bakal aya sorangan. Ulah ngahaja nyieun kolong ai bale teu diberesan atuh mah aya kolong-kolong. Asal nyieun bale kolong aya, asal nyieun bale kolong aya. Atuh asal dibersihan eta khusu aya, asal dibersihan marifat aya. Gitu bae teh mah otomatis sama ngaranna. Injection. Saya yang serikeun aing. Ya Allah ya Karim. Nah, ieu mah keur carita bersihan geura ge. Sebab di awak urang aya roh, di jero kalbu aya sir. Di jero kalbu urang aya sir, di jero awak urang aya ruh. Ruhna kalbu sir, ruhna awak urang ruh. Jadi berarti aya opat dimensi di awak urang. Dimensi zahir awak urang, dimensi batin roh, dimensi jero golbu, dimensi jerona adalah sir. Aya nu datang ka awak doang pikih ngaranna, aya nu datang ka golbu mulai tasawuf tatasawufan kene, aya datang ka sir, aya datang ka ruh ibadah. Mantak ditata geus datang ka mana urang ibadah kadeulean bakalna, sebab ibadah zahir mah kos kitu. Ke lamun naik ibadah geus datang ka kolbu kos kitu, aya cirina. Ke lamun naik di ibadah geus datang ka roh kos kitu, sir kos kitu. Gitu sebab naon alamna beda, alam urang alam nasut naik ke alam malakut pakaianna lain, tingkahna ge lain, naik ke alam jabarut pakaianna geus lain deui, naik ke alam laut euweuh nu nyaho iwal ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Dicaritakeun sote horenganan aya wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, konsep nagara supaya barokah dua, Allah nyebutkeun amanu wat taqwa, takwa, iman jeung takwa. Kuali lamun urang nalaah nagara urang, urang tangga kaluhur langit teu pernah ngahujanan, urang neuleuh ka bumi sawah telaan, kuari mah neuleuh ka empang cai mah ayangan hararejo, neuleuh urang ke perkebunan kuari geus bararotak geus lain hejo, neuleuh urang ka jalan cai kuari cai teh butek, aya nu kering eueuh caian, bahkan aya nu geus sababaraha daerah kekurangan cai. Berarti kan pinuh ku teu berkah. Ketika urang kapanggih jeung jelema asa teu menyatu, sia-sia aing-aing, padahal mah masyarakat jeung pamarentah teh hirup di hiji nagara teh, eta pamarentah teh ngurusan aset-aset nagara jang rakyat. Tapi kunaon kuari mah rakyat ketika neuleuh polisi asa pa aing-aing, ketika rakyat neuleuh ABRI asa teu menyatu, kos lain alam. Urang lamun neuleuh polisi okos di alam luar, polisi mah lain urang Indonesia, nyana mah urang planet. Urang lamun neuleuh ABRI kitu kene, kok teu menyatu amat sih? Aya naon garis pemisah antara masyarakat jeung polisi, antara masyarakat jeung ABRI, kitu kene jeung pamarentah? Komo lamun masyarakat ngadenge pengacara jeung hakim asana geus lain deui jasa. Padahal mah ayana hukum teh jang negakeun keadilan jeung kemakmuran kejujuran di bangsa di negara urang. Kemudian lantaran urang bodoh minta bantuan ke pengacara supaya nu bener dibenerkeun, nu salah disalahkeun, tapi pada kenyataan mah horenganan lain kos kitu. Ku lantaran lain kos kitu, masyarakat ngadenge pengacara teh geus tabu, masyarakat ngadenge hak hakim teh geus tabu, masyarakat ngadenge jaksa teh geus tabu, geus asa lain bangsa Indonesia nya nama bangsa jin tuh lain deui teu berekah. Ketika urang ningali nu keberkahan mah beuh, ieu langit nurunkeun hujan, hujan teh karasa ku urang tiis lantaran dibarengan ku angin nyelecep hujan teh deuh singkolocor di gigir imah urang, di sawah, di jalan. Sapoe dua poe katingali kos ngembel taneuh teh, iyalah pinuh barokah, teu kebal jarara dijukut di sisi-sisi imah urang, di sawah, di huma, di kebon-kebon. Masya Allah, menang saminggu hejo ngeplok kadeuleu ku urang jembar rarasaan hate teh neuleuh pasawahan teh. Masya Allah, suburna nu luar biasa, caina ngemplang teu lila di pelakan pare hejo rata luar biasa. Urang ningali ka sawah, di sawah teh loba caian, Masya Allah, lauk betik jeung lauk julung-julung lulumpatan bungah jasa. Kebelah dituna aya lele segala, aya gabus. Masya Allah, ningali di solokan-solokan anak ya karim, eta mah lele rombongan. Pika-pitaeun budak agon tidinya rencana budak di sawah itu teh jalauk betik jeung betok sakitu lobana. Kabeneran sawah teh belah ditu mah henteu dipelakan lantaran jero yu urang tahu. Coba coba bebejakan nu boga sawah mang mang ja ieu mah henteu kapelakan ku kula dek ditaunya henteu nanaon atuh engke bagi dua jeung mamang. Masalah geus bang, heh ditau. Ya Allah, keplok keplok keplok, Masya Allah. Eta lauk datangna ti mana araraya, nu betik nu betok, julung-julung balik ka imah. Subur ngaranna, pinuh barokah. Ya Allah ya Rabbi, mancing caritana cek asal diturunkan pancing cabut, asal turunkan pancing ayaan beuh eupan hiji menang 5, ieu mah eupan 20 tuh menang hiji acan. Teu berkah teh ngaranna kos kitu teh. Loba teuing eupan batan meunang. Ieu mah eupan hiji. Masya Allah, kolot baheula ditahan ku urang Singadesia. Eupanna kade beulah make, ulah make curug eta teh, ulah make peso, eupanna teh kudu dipotong, kuduna make awi. Hayang meunang masih tuturkeun kolot baheula, ulah make curug, ulah make peso, make awi. Cet, aya parantina. Sok geura ciduhan heula memehna eta pancing teh. Tuh sok asupkeun, beus geus diasupkeun ciduhan deui, tuh bae kadeuh memeh dikahandapkeun lauk geus kieu bae. Berkah teh ngaranna. Ieu mah mancing sakadaek-daek, diasupkeun pancing kieu ti isuk datang ke asar teu meunang hiji-hiji acan. Pas dek balik menang, alhamdulillah, lele hiji, bunga molosot deui. Ngan dongengna doang ka pamajikan we meunang ka meunang hiji aduh mana ngoloso deui. Teu kudu bebeja tah kos kitu mah teu berkah ngaranna kos kitu. Tuh beda berkah. Ya karim, urang jamun nyarita do guludug aya deui, geledeg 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 geludug geludug nyai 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 nyai, turun deui hujan. Masya Allah, di luhur turun hujan, hujan nu mawa barokah, tanah embel ngajadikeun segala rupa. Masya Allah, pare jaradi nu dipelak ku manusa, jagong jaradi nu dipelak ku manusa, kitu kene kacang, kitu kene cabe jeung sajaba-sajaba nu diteup teu dipelakna, jukut dan segala rupana. Pan aya sapi, aya munding, aya domba, beuh, luar biasa poharana. Siraru daratang bagian hayam, coba eta kebagian kabeh, berkah ngaranna. Geus hayam jeung hayam teribut lantaran loba siraru, loba simeut. Kitu keneh manuk, teu kudu malingan pare lantaran simeut ngararapung. Manuk cukup ngadaharan simeut doang ge simeut boga dahareun, loba ambalaya. Hayam kitu keneh, geus puguh munding sapi jeung ka kebo munding wah lain lalagaan eta mah. Jukut geus teu kadahar ku hewan-hewan. Pare ge kitu keneh, jagong, cabe, berkah ngaranna. Gitulah keberkahan. Hayang berkah kos kitu konsepna naon, kiai? Ulah nuturkeun pamarentah, konsepna nuturkeun Al-Qur'anul Karim. Mana ieu? Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas samai wal ard. Kararitu henteu sih manusa nyaho, henteu sih nyaho kitu, henteu henteu lolobana kumaha? Walakin kadzdzabur rusul fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Tetapi lolobana manusa mah geuninganan ngabohongkeun ka para rasul nu baraheula, kabeladina ngabohongkeun ka para wali-wali Allah, ka para ulama. Kulantaran teu ngadenge ucapan-ucapan ulama atuh fa akhadnahum, ku Gusti Allah disiksa. Allah nyiksa nabi makanu yaksibun, ku kakufuran anu kunyana diusaha, ku kitu permaksiatan nu kunyana diusaha. Kuari dipigawe pam-pam ku manusa di Indonesia, ku masyarakat mabok. Iyalah Allah nyiksa bima kanu yaksibun, ku mabokna manusa. Ku ari masyarakat Indonesia teh judi, iyalah nu bakal disiksa ku Gusti Allah ku pagawean judina. Pagawean zina ku ari, iyalah Gusti Allah bakal nyiksa ku zinahna para masyarakat. Gusti Allah teh bakal nyiksa ku pagawean bangsa, ku pagawean umat lantaran korupsi. Pemerintah korupsi, masyarakat maling, atuh sarua bae ngan beda bahasa. Iya Allah bakal nyiksa. Ulah kaget lamun kuari teu diberkahkeun negara Indonesia nu sakieu suburna. Tetangkalan arareuweuh kuari mah, beuh, pare-pare geus teu panen sakarawang sasubang Bandung. Indonesia mah, Indonesia Indonesia Tangerang mah geus puguh pertanian ieu. Tapi kapan aya sabara kontrakan kuari anu ditutup bae nu ngontrak, teu berkah kan ngaranna. Teu berkah kuari. Anu boga 50 20 kontrakan kuari aya anu 10 doang, anu ngesi 40 euweuh. Barang ditanyakeun, lantaran pabrik na gulung tikar balik teu berkah. Aya deui pengontrakan nu belah ditu eusi eusi namangan unggal kontrakan loba nu maling bae, pindah nya ka kontrakan lain teu berkah. Sarua bae ieu geus teu berkah ieu mah kuari. Ya Allah ya Rabbi. Nah, urang lamun neuleuh di Indonesia, lamun urang ningali ka India kamari kapanasan 4000 nu pararaeh sabada kapanasan, kuari dihujanan ku Gusti Allah geus 2500 nu paeh tuh meujeunana. Pakistan kamari 2500 keur panas paeh, kuari dihujanan ku Gusti Allah 1000 nu paeh. Hitung ku sia, teu kudu make kalkulator sabaraha ribu. Kashmir deui geus aya hampir 1000 nu paeh dah pararaeh. Padahal mah lamun ku urang dihitung eta teh derajat na kakarake 49 derajat can 50. Saudi Arabia mah geus mencapai 50, tapi henteu naon teu naon, siksa mah kos kitu. Aya naon eta di India euweuh nu nyaho, iwal ti jelema nu nyaho. Aduh, hese yang masih ngomong. Aya seorang dai waliullah dakwah di India, kemudian pada bulan Rajab kemari jelema tersebut diculik, dibawa ke Amerika, dibunuh. Hiji waliullah. Nomor kedua ya jelema dakwah di India sarua bae, weuh istimewa dakwahna eta teh kira-kira umur 45 tahun, wah jelema loba jasa nu arasup Islam, culik deui ku Amerika, dibunuh deui. Di Pakistan hiji golota mah, kemudian nyada dakwah lain lalagaan, hebat eta jelema dakwah, teu perlu ku gua dicaritakeun ngaranna, kemudian tangkap di Pakistan, dibunuh kene di Pakistan. Terakhir di Kashmir eta ge sarua bae, dibunuh. Kula geus boga feeling ngan ai deuk ngomong besi leu besi nyanyahoanan sekula di bulan Rawah teh asana India disiksa kajen ku kumaha ge. Sebab nu dua eta wali Allah, nu di Pakistan wali Allah, asana kajen ku kumaha ge kena siksa ngan teu ngomong bae kula. Masya Allah, terjadilah sabara ribu datang ka kuari, panas paeh, loba cai paeh keneh bae. Ulah sadawara ieu dicaritakeun sote lainna naon sing hade atuh di nagara urang ulah terjadi seperti kitu. Yuk urang tingkatkeun sifat kebangsaan urang, sifat ke kitu kepatriotan urang, keagamaan urang, urang ngahiji sakumaha baheula, ulah aya gap, ulah aya jurang pemisah antara urang jeung pemerintah, antara urang sesama urang. Ieu mah urang salaf itu modern, ku aya beda nu modern ka salaf, sinis bae. Orang salaf teu pernah sinis kan nyana eta menyaritakeun tentang kebobrokan modern atuh lain sinis ngaranna, ngajelaskeun. Nya teu pernah sinis, tapi kunaon nyana embung kapanggih ieu nu bakal jadi siksa. Kitu kene jeung pamarentah, jalain keuheul nu jadi pamarentah ge kadang dulur urang, kadang tetangga urang, kadang kawawu urang. Ketika dicaritakeun kabobrokanana pajar aya ge lain keur nasehat sing hade sia ulah kitu atuh. Ieu nagara urang ieu teh lain nu maneh, ulah mentang-mentang kerja di pemerintah, bupati, gubernur, presiden asa nu aing, nu urang kabehan. Wajar lamun urang negor kade ulah sok kamalinaan teuing. Da leluhur urang, inget leluhur urang baheula. Ieu teh hasil merdeka teh nang kolot-kolot urang baheula. Nah, nyatukeun ku urang ieu akibat daripada pasalia Muhammadiyah ka dieu leumpangna, NU ka dieu leumpangna, Golkar ka ditu leumpangna, P3 ka dieu leumpangna, PKB ka dieu. Kapan cenah jang bangsa kok beda-beda sih? Nah, ieu lah nu kudu ku urang diperhatikeun, diamati supaya urang ngahiji. Ai butuh mah partai pek bae. Ketika teu butuh deuk kudu dikumahakeun deui. Nah, lamun urang amanu wattaqau, Allah janji la fatahna alaihim barakatim minas sama. Duh, lamun geus dibere barokah kan ngeunaheun. Urang hujan turun ngeunaheun, tanah jadi tatanen gitu keneh, hasil tanina kemudian kurang didahar ngeunah, didaharna jadi cai mani, cai mani disalurkeun ka pamajikan urang. Cara nyalurkeunana make aturan Islam, maca doa heula urang, Allahumma jannibis syaiton wa jannibna syaiton ma razaqtana. Mun teu nyahoeun mah pamajikan nanya, mah ngadoa heula emang nanaonan. Ih, sia mah kumaha sih? Engkos duduk ngariung bae jagana. Ngata ku pamajikan kudu ngaji. Mun teu ngaji pacar ngariung urang. Sudah salurkan ka pamajikan urang set. Ketika urang deuk keluar cai mani aya babacaanana di jero hate bae lantaran ayat supaya naon anakna supaya nyaho kana agama. Ya Allah, aya aturan-aturanana engke disalurkeun ayalah terkandung di jero beuteung ibu keluar Masya Allah gunting pi gunting pita gunting rambut gunting rambut di marhabaan bet kabelah dieuna aya HP moal daekeun. Gunana eta lantaran tadina dibacaan di doa. Aya TV bungin cenah mah ngan neuleuh doang paling ge. Ieu mah nu mantak anak urang gede can sakola geus hayang meuli HP. Kemudian dibelikeun jamarah bae main internetnya na di HP ge. Wih, luar biasa. Kabelah dieuna bisa muka sorangan tek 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 tek. Beuh, nu susu teh nu pingping teh budak leutik eta teh kos kitu geus teu bisa ditahan ku kolotna. Beuh, kolotna mandi kunyana dipoto tolol teh coba belon teh anak nu kos kitu coba ulah ngabelonkeun ka anak baheulana teu ngadoa geus kulantaran teu ngadoa atau anak setan pan setan teh bebeja ka Kangjeng ka Gusti Allah. Gusti, ari abdi teh bagian pamajikan abdi di mana atuh Gusti? Teh dijawab ku Gusti Allah. Setan nunjukkan ka Gusti Allah, Gusti, ai pamajikan abdi di mana? Tilu kali kakarak cek Gusti Allah, barengan jelema anu jima jeung pamajikanna teu maca bismillah heula, teu ngadoa ka aing. Mentek ketika aya lalaki teu maca doa heula, teu maca bismillah heula, eta teh horenganan bareng jeung setan. Ketika keluar anakna anak setan. Geus kuari nu mantakna aya nu nonton TV bae atuh pantes lantaran anak jurig. Ge sia nu kumaha lah cenah kiai, ulah kaget jakulana ge jurig ai kitu onang komplotan jurig kabeh burung. Laila konsepna walau anna ahlal qura amanu wattaqau dibulak-balik supaya urang teh ieu bisa ningkatkeun iman urang, bisa ningkatkeun takwa urang ka Gusti Allah. Kabeh ku Gusti Allah diturunan janji Allah, la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Geus teu kudu istisqa istisqa, asal amanu wattaqau, Allah pasti nurunkeun la fatahna alaihim. Isin wari istisqa urang ndek ngajak saha, ndek ngajak saha istisqa, ndek ngajak saha? Pan istisqa mah instruksi ti pemerintah. Bupati ngainstruksikeun ka masyarakatna melalui camat, camat lantaran manehna mah sahibul wilayah nitah ka kiai. Geus lamun kiai dititah ku camat wajib nurutna. Camat ditoel instruksikeun atuh kuari titah parwasa dek istisqa geus kitu heula, ulah main jeger-jeger bae. Oh, puasa heula 3 poe geus beres puasa kakarak surtil ku kiaina, ieu mah ulah ilu, ieu mah ulah ilu, ieu mah ulah ilu. Berangkat kuari ka lapangan. Oh, kiaina nu geus ikhlas buka izin ka Allah, embe munding sapi bawa ke lapangan, hayam bebek bawa ka ditu, nini nini jeung aki-aki jeung orok bawa ke ngajengek-jengek ditu di lapangan. Pen ke kapanasan ta panas karak salat istisqa, sholli sunnatal istisqa. Allahu akbar. Urang salat istisqa kebo eta kan ngomong panas. Jia teh sih teu ngarti sih. Dia ngomong kumaha meureun. Oh, sapi. Oh. Ditanya ku sapi nu sejen, "Sia mau panas euy." Bebek. Panas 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 panas. Boh kabeh teh cicing panas. Pan Allah memperhatikan bu sato hewan kabeh panas-panasan. Geus urang nama henteu dianggap sebab urang mah korupsi. Sebab urang mah nonton TV, sebab tah nu dianggap mah bebek wek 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 wek. Cak Allah aing mah ngahujanan ge bebek lain ka sia. Gusti sapodo deuk hujanan bebek teu penting hujan we lah pokona mah. Isi nu rek kuari deuk istisqo kalau embung, embung. Sahabat turna istisqo. Sahabat turna jatuh meminta ka Allah supaya hujan kudu nu beres. Atuh Kangjeng Nabi mah keur maca khutbah. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah. Aya sahabat, "Tuhan, ulah khutbah bae, kunaon? Panas kami minta hujan." Langsung ngadoa Kangjeng Nabi, harita keneh hujan. Kangjeng Nabi tak oh bungah luar biasa, datang kan teu bisa balik. Di masjid hujan tuh ngegebrek bae. Kangjeng Nabi mah di masjid ibu Kangjeng Nabi balik, bari Kangjeng Nabi tuh bisa hujan. Tuh bisa keraat, ke hujan di keraat balik nyana ka ieu mah saminggu hujan bae. Saminggu turun-turun hujan. Wow, datang ka aya imah-imah nu ka bawah. Imah-imah panggung-panggung mah ka bawah, segala pagar-pagar ka bawah. Nyana Jumat deui jeung Kangjeng Nabi. Begitu Kangjeng Nabi baca khutbah ngacung deui. Aya naon deui sia cek Kangjeng Nabi. Kamari ngomong, kamari ngomong. Ulah kieu atuh hujan ge Gusti. Kurang emang atau ambalaya cak jalan teu kade jalan banjir. Kangjeng Nabi langsung ngadoa deui ret hujan, hujan turun tuh model kos kitu Kangjeng Nabi. Masya Allah. Nah ieu wani urang ge lamun nuturkeun jelema nu ikhlas mah. Aya nuturkeun nu teu ikhlas. Aya teh ge nu tasku nu tas naon ngaranna istisqo di nelayan. Di hareupeun nelayan. Di haharuan ku kiai. Sama istisqo sih di nelayan. Ih, itu ibadah ieu mah urang mah pokona mah di mana tadi mana. Blon teh coba ngajawab. Kalau dimaksud nah yang hujan itu urusan hujan urang bayaran urang mah penting mah istisqo baik menang gajaran. Pan teu datang ka maksud teh mah, datang ge kan ibadah doang, istisqo dilaksanakeun tahajud henteu. Intip ku urang, barang penting hees bae. Cak sia ibadah bego. Hah, ai kamari sia. Ngomong tak tahajud sia tuh, coba hayo. Tahajud mah nu ngalem jeung nu mere duit tuh kan. Eh tembung aing menuturkeun nu sada itu. Embung. Nu ikhlas tuh andieuk karak daek. Atuh kiai bae, uai ge embung. Ieu bae konsep ngelaksanakeun amanu wat taqau. Lamun yang subur turun hujan ge urang kabehan. Di imah masing-masing tingkatkeun iman urang, tingkatkeun takwa urang, lobakeun tadarru ka Gusti Allah, taubat ka Gusti Allah, penta masing-masing. Gusti abdi butuh cai sok penta sakali dua kali. Ai istisqo teu bisa mamaninga doa bae ngan ieu amanu wattaqau. Bisa ku urang dipake tawasul ahli-ahli Allah. Sakumaha Sayyidina Umar tawasul, sakumaha Sayyidina Ali tawasul ketika hayang turun hujan teh urang ge nyaritakeun ieu we Gusti. Gusti teh janji cek Gusti dina ayat Gusti teh walau an ahlal qura amanu wattaqau. Lamun ahli nagara arariman jeung tararakwa cak Gusti la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ardi, langit bakal nurunkeun hujan, bumi bakal ngajadikeun jajadian tina sabagian hamba Gusti teh. Abdi Gusti, abdi teh hayang ningkatkeun iman abdi, takwa abdi, sakieu mah jararasaan abdi geus tingkat jasa. Sia cak Gusti Allah ningkat ya cak aing mah henteu. Moal moal maka dihujanan. Engke urang makin hari makin hari makin hari terus engke ge aya ti Gusti Allah. Masya Allah mantap. Ai kudu nama amanu wattaqau, pemimpin nagarana kudu ngainstruksikeun ka masyarakatna kudu ningkatkeun kaimanan jeung takwa ka Gusti lantaran besi disiksa ku Gusti Allah. Engke lamun arariman jeung tararakwa makan ku Gusti Allah teh dibere kabarokahan, langit nurunkeun hujan anu pinuh bakal nyuburkeun bumi, bakal ngajadikeun jajadian pinuh kasuburan. Tetapi horenganan walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Lolobana mah ngabohongkeun ka para rasul, para nabi, ngabohongkeun kuari ngapa ka para wali, ka para ulama, atau Allah bakal nyiksa ku pagawean-pagawean nu nangtangan ka Gusti Allah. Na'udzubillah min zalik. Yuk masing-masing di imah masing-masing geus ulah waka ngajakan batur sorangan be heula jadidu imanakum bila ilaha Lo lobakeun maca la ilaha illallah, lobakeun maca sholawat ka Kangjeng Nabi. Kabelah dieuna terus tingkatkeun katakwaan urang ka Gusti Allah. Mata urang takwakeun ka Gusti Allah, ulah dideleukeun kana paharaman-paharaman ceuli kitu keneh, irung sungut kitu keneh, tujukeun ka Gusti Allah. Kadanan para wali mah geus ninggalkeun alam ieu, naik ka alam malakut. Pakaian geus pake pakaian malakut. Mentak lamun malaikat meneule karoh, neule karoh roh nu aya di kuburan malaikat. Atuh urang lamun geus aya di alam eta bakal neuleuh karoh sakumaha nu kukula sering dicaritakeun Mama Sobari Cilimus keur mingguan pan kieu tangga kaluhur, innalillahi wa inna ilaihi. Kaget pan jamaah, eh naon mama? Roh Mama Ilyas Banjar naik ka langit pupus. Eta bisa kadeuleu hujan, bisa kadeuleu. Haji Pendigi kabari neuleuh kuntilanak. Meureun sabangsa manan kitu ge nya. Teh tak bisa deuleu roh lain sabaragan. Berarti kan hamba Allah aya nu bisa. Contoh Mama Sobari. Mama Sobari teh murid Mama Khalil Bangkalan. Ai Mama Khalil Bangkalan murid Syekh Nawawi Tanara. Ai Mutanam Syekh Nawawi Tanara murid Ki Hamid Khatib Asam Basi. Ai Ki Hamid Khatib Asam Basi murid Syekh Samsudin. Ai Syekh Samsudin terus kan kata Tuan Abdul Qadir. Jeh, nu mantak bararsih batur mah tuh bisa kadeuleu. Geus, ieu mah keur carita mun geus aya di alam malakut ninggalkeun alam ieu bakal kapanggih urang jeung roh bisa ngobrol. Urang mun zarah ngobrol. Assalamualaikum. Woi, apa kabar? Baik-baik saja cek teh. Oh iya. Bagaimana di sana itu, bagaimana keadaannya? Wah, gersang sekarang. Iya, ngobrol urang dirinya. Emang ngobrol lah gitu-gitu tuh lain. Kayak siapa datang ke kuburan gitu hayang pajar hebat. Takol habek. Itu kudu ngomong kos gitu di roh mah, roh jeung roh ngaranna ge lain make ieu ngobrolna. Terus ngadang dong kadinya tek we. Oh, geus bae urang mah cicing. Troh ngobrol jeung tek besi aya di kuburan nu ngahaneng we. Eta okos naon eta? Geus ulah dibejakeun lah pokona mah. Eta jadi keur ngobrol. Tah, engke ge haju aya engke ge tarjarah aya. Saya tadi ngahaneng kana beuh, masyaallah. Kunaon? Aing kapanggih jeung uyut. Uyut. Heuh. Lain jeung malaikat lain, aing jeung uyut cek cenah teh. Terus mah dasar dukun meureunna nyaho aing dukun nyaho lain cek cenah teh pokon uyut bae. Aya kapanggih jeung uyut urang mah. Tah jeung malaikat mah kos kitu, tek tek bae. Kalem geus buat teu kudu bebeja, teu meunang bebeja itu teh masing-masing rahasia pribadi. Duh, kos kitulah lain make ieu. Lamun make ieu mah ngaranna alam nu ieu, alam itu mah alam malakut teu kudu. Sebab urang kaambe ku malaikat seungit, urang maca sholawat kaambe, urang maca Quran kaambe ku malaikat. Urang mah kadenge ku ceuli ieu, ku malaikat mah di luhur langit kadenge. Urang zikir tengah peuting malaikat nonton di luhur langit. Urang tahajud tengah peuting malaikat nonton. Nyahueun malaikat moal kaliru komo Gusti Allah. Masya Allah, nu mantak disebutlah ku malaikat ketika aya jelema hudang peuting zikir tahajud azim. Indal malaikat, indal malaikat di alam malakut pada bebeja. Woi, si anu deuleu ge, ke peuting deuleu ge, ke peuting deuleu ditonton ku maneh. Ija heueuh, ija heueuh, ija heueuh. Malaikat kabeh di alam malakut teh ngahebat-hebat, ngaagung-agung. Tuh, teu kudu ku urang di naon kitu ngaran diberitakeun di media teu kudu. Teu kudu, waduh di orbit-orbit teu kudu. Cek malaikat coba tatangkana deuleu, coba tatangkana. Di nonton TV cek cenah. Waduh, keur nonton bola. Malaikat yang ngobrol, pan kiai sih nonton bolanya. Malaikat di malaikat apa ngobrol? Malaikat, oh, tama kiaina sih, kiai kos kitu tamanya. Heuh, urang turunan galedeg yuk. His, malaikat, oh perintah ti Gusti Allah. Ieu mah keur carita jauh kitu nyaho teh sebenarnya mah. Ya Allah, fa aminalul qura wallahu a'lam. aku.